Bu, pesawat ditembakkan nderagrak, ternyata pesawat Belanda ragrakna ku santri bageula. Santri kaluati pobong udah ngolor santri kagandengan ubong luput bandring kapal Belanda. Bismillahirrahmanirrahim. Engke nanti dibongkar. Nyala lagi. Nyala lagi. Kapal Belanda ragrak dibanding ku santri. Alhamdulillah. Kata santri jago baheula atuh jago. Bisa pilihan kapal Belanda. Mana pilotna nu keur molor? Oh itu. Oh, pilotna molor. Remasin mobil. Bismillah banget. Luas tapi pilot. Langsung bunyi sama kapal. Nyobaan kamarnya banding manuk peyit. Bismillahirrahmanirrahim. Dem. Manuk peyit malah ngeledek kai. Gak kena. Gak kena bisa. Suka dituar ku aing jengjing. Pokoknya aing tebeunang kita. Beda bismillah nasib lain hati tuh beda hati baheula ikhlas para pejuang ajen timpai di medan laga ish karim taubat syahidah hidup mulia atau mati syahid ngabela agama bangsa jeung negara ini diacak-acak ku jelemaannya di TV menambah pesantren kudu dibubarkeun segala cina kiai anu beunghar dibela di amplopan ke santri aing tiba heula sok ngamplopan guru aing tiba heula naon sababna yang berkah aing manfaat kitu atuh cenah kiai na boga mobil mewah atuh mobil mah lain kisah lain santri lalu bajamaah nu mika habah mika cinta ka guru-guru na sampai merekeun mobil meulikeun mobil angge maksakeun Yowidin yakin atau kemudian lunas bantil ke lunas benar mereka kita kuring sok tegenah ada mana jelema oknum ngahina santri santri sing istiqomah ayeuna urang diledek dihina tapi lamun tetep istiqomah urang cigi pasantren yakin dina hiji waktu urang nu dibutuhkeun saksian ketinggal jelema bararodo di Indonesia hayang sholat teu nyaho ilmuna hayang wudu teu nyaho ilmuna hayang maca Quran teu nyaho ilmuna ngadatangan ulama sepuh Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fassalli wa sallim
wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdalihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayati zamanun ala ummati yarfa'ullahu arba'ata ashiya'a, yarfa'ullahu al-barakah minal ardi wa yarfa'ullahu ar-rahmah minal qulubi wa yarfa'ullahu al-'adla minal hukami wa yarfa'ullahu al-haya'a minan nisa'i. Sadaqallahul azim wa balagha rasulun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin. Tsumma alhamdulillahi rabbil alamin. Pengatur waktu, penata acara, nukusin kuring dihormat. Nah aja protokol dipayunkan. Sebab saya mubarok walai karena panggung, namun ini kita ku protokol. Benda ini sok kuring diimah di titik. Nuhun ya protokol. Bilusus anu sangat dimuliakeun tur diutamakeun. Para alimil ulama, para kiai, para asatidz, guru-guru urang sadayana anu sami nafahatu di haflah mubarakah. Kunaon para ulama, para kiai, para asatidz dispesialkeun, diutamakeun, tur dimuliakeun. Punten urang moal apal Islam jeung eusi, urang moal kenal ka Allah jeung ka Rasulna. Moal nyaho hikmah tolak ilmu silaturahmi memperingati maulid Nabi upami syariat da menyampaikan Islam jeung ajaranana ka urang langsung lewat majelis taklim, lewat pasantren, lewat madrasah, lewat pengajian-pengajian. Hakikat hidayah taufik ti Allah, hakikat aya perjuangan besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga Islam di Mekah sampai ke Jatiroke. Urang pendak jeung Nabi can pernah ningali wajah Nabi can pernah nguping suanten Nabi can pernah. Tapi kunaon dina hate urang rasa iman, rasa cinta sakitu hebatna ka Nabi. Dibuktikan ku urang Jatiroke. Bulan mulut geus liwat seuih mulut masih kena muludan. Emang ieu kahayang aing. Amih tepere proyek jalan terus. Jujur, aya iman, aya rasa cinta begitu hebat ka Kangjeng Nabi. Terus sedangkan yang namanya cinta sejati, maaf, tidak pernah mengenal waktu. Kapanpun, dimanapun bisa dibuktikan. Leres enggak? Dibuktikan kurang Jatiroke. Hal kehalangan ku bulan kira-kira buludan aing saking cinta ka Nabi memang panitiana teu kabagian waktu ti kuring kabagianna ayeuna ya sekarang aku mah bisa mungkin ya saya kompor guys na bawa ka dieu geus mun guys cai teh hareran kabeh atuh teh jadi anggap koi aing
Tuan hidup dia cai. Oh ayah di dia. Oh ayah di dia. Kopi ke ayah. Ini susu ditutup. Atau susu mah dibuka. Susu iya. Ini ngore cai. Najis. Ehona dikurangan kan. Ya, dia di dalam ruangan ini nulis mental kan itu tadi. Ehona dikurangi supaya vokal jelas. Tumpok lebih ke mana tadi kan? Oh, habis tumpok susu sepok kan anak-anak itu ya Allah. Bu, ya daya jasa guru-guru urang, para ulama, para kiai, nulis ngawurkeun muludan ka urang. Leres teh. Dan jujur cek nafsu mah mending di imah gitu. Rumasa urang mah teh sampurna. Dina hate urang cek ulama ahli sufi aya 2 presiden ngatur setiap saat. Anu disebut Raisuddin, anu disebut Raisun Nafsi. Raisuddin pemimpin agama ia dikendalikan ku iman jeung rasa cinta kana agama. Nu kadua anu disebut Raisun Nafsi. Pemimpin hawa nafsu, hati-hati setan ini mengendalikan dirinya. Ti isu kes dicita-cita katanya penting air rutinan air minggonan rek hadir begitu maghrib berangkat hahalang na aya baik. Sampai terjadi milu ngaji. Nafsu bisa mengendalikan. Setan milu mengendalikan. Dan jujur hayang nama di imah gitu. Cek iman tuh aya muludan jati roke nafsu ngahalangan ulah sebalik gawe capek mending reureuh di iman cek nafsu iman ngajawabkeun bae capek oge keperieun rutinan minggonan tara hadir cicing di rumah saya cicing biasa bae wajahna biasa bae tapi beda curiga ya tara hadiran mah dua kliep bae nu tara rutin peperihan rutinan tara hadir, minggonan tara hadir atau satu sekali muludan cenah capek karek baik digawe keun bae bari muludan bari reureuh iman anu meunang nafsu ngahalangan di ulah sinetron rame sinetron TV acara narama iman ngajawab sinetron isukan aya deui tetep rek muludan ayeuna sabab khawatir tahun hareup cantang tuh umur aing panggih jeung mulut tahun hareup. Bener? Iman hebat ngajawab. Nafsu ngahalangan di lapar. Mending cicing di imah. Lapar tinggal ka dapur. Iman ngajawab. Keun bae lapar oge, tetep rek muludan. Sabab kuring ngadenge panitia ngejo. Itu paling tuh. Tuh mending ngaliuk kabeh tadi. Eta becak nyatu. Nafsu ngahalangan di ulah muludan. Jangan bisa berangkat muludan tunduh mending sare di imah bebas eueuh ngaganggu. Iman ngajawab. Keun bae tunduh oge, tetep berangkat muludan. Cenah tunduh bari muludan bari sare. Makanya tong aneh dina pangajian sok anu sare tong aneh husnudon bae berarti ka jelema niatna 2 ti imana hiji niat tolak ilmu nu kadua niat ngapalkeun ES bahkan kuring maresep lamun kuring ceramah nu hadir kabeh sarare berarti kuring balik teu kanyahoan nu penting si Roni ulah sare eta si Roni mana si Roni sampai kita menelponan aing bae betul. Roni kadis ya, Roni. Eta soalnya kalau nelponan kita jelema mana teh? Mana sih Roni? Roni ketua mana? Tuh sili tuduh nu tanggung jawab. Aing nu maya aing saha? Ayo sili tuduh. Ini anak buahna BPD teu ceureuh. Mana Jainuddin mana? Iya jelema mana? Motoan.
Sok bisa nu dipoto panitia hayo burung ngarangen jepret ujungna panitia kudu ngarti kata dijapri nu dipotoan teh ditebus mulus teu ditebus hapus diduitkeun wae bepede. Alhamdulillah Bu jadi nu menang iman nu menang rasa iman jeung cinta ka Nabi nafsu mudah dikendalikan. Alhamdulillah berarti aya jasa batur asep urang ngariung di teh leres hakikat hidayah taufik ti Allah anu geus nancapkeun cahaya keimanan dina hati urang jeung kaislaman. Tapi wasilah sababiyah urang dikenalkeun kana tolak ilmu ku guru-guru urang aya jasa batur. Yuk belajar jadi orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Setuju? Sing bisa nyieun jasa ka batur, ulah pintar ngadaharan jasa batur. Leres teh? Cik atuh aing panggil jeung ustad, jeung guru di jalan jeung kiai, kirang baras ya ngerokok. Atuh nanya-nanya. Padahal mah anakna dididik ku kiai di pasantren di majelis bisa ngaji bisa ibadah akhlakna mulia ngaji Quran apa sehat menang dididik kiai. Coba lamun aya anak urang dididik ku kiai jadi akhlak mulia jadi ahli ibadah biasana nu kabawa mulia ti heula kasebut-sebut mulia ti heula adalah indung bapakna. Bener anak salah eta ku rajin ibadah meuni pas sehat maca Quran anak si pepen tuh disebut. Kumaha cek masyarakat kata si pepen bisa mamagahan anak pajarkeun menang si pepen kiai nu ngadidik nanti disebut-sebut. Tapi giliran aya oknum santri sombong belegug bedegong maaf indung bapana teh kabawa goreng tapi kiai menjadi guruna kabawa goreng. Bener santri mana eta digoreng akhlak biasa kiai eta cek kiai aing teh mais teu meuli giliran goreng ka babawa sok aya nu kitu dah hamitna sia sok tahu teu aya di dieu nya teu aya nu ngarakeun seneng cari bageur cari ulah kira-kira sok cari masa ngaji di pakun atuh aing kieu cicing engkel mamantani Indonesia cicing Bu Pak mere dunia teu mampu ka guru urang ka para kiai atuh mere doa nu bagus. Yuk doakeun para ulama para kiai para asatid guru-guru urang sadayana anu aya di dieu sigi paranjangkeun yuswana tapi sehat walafiat tapi barokah ilmuna tapi pilih rezekina tapi istrina. Bu, aku butuhkan bukan senyummu, yang aku butuhkan jawaban kepastian dari antara ya dan tidak. Ya, amin, tidak, ngejendol. Itu ini di tukang istilah ngaprek amin terjadi pun. Ngabok. Ya lelaki setuju? Bapak-bapak setuju? Ibu-ibu setuju? Pasti. Kedona terakhir ulah wakat. Daripada kuring turun ceramah dicekek ini. Penting para ulama, para kiai, para asatid, para anjang miswa, sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rizkina, diberi turunan anu saleh terus salihah, anu mampu meraskan perjuangan anak. Amin ya Allah ya Rabbal. Di khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri Gersana Palurah mana Palurah naik mana Masya Allah siap komandan sudah kemuliaan tidak mau kelang sehat siap dong nah kita kira-kira nyawer
Doakan para pemimpin orang sing amanah sing saleh. Amin. Sing amanah sing saleh. Amin. Ya Allah ya Rabban. Susul-usul segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW, keluarga besar masyarakat kampung Jatirokek. Jadi saya baligona di ulang baca lah. Diniyah takmiliyah, ulah ustaz halaman bangku. Ada bono dipasang teh bacaun aing di halaman. Majelis taklim al karomah, Dewan Kemakmuran Masjid al Karomah, Imtihan dan Maulid Nabi Muhammad SAW 2025 Masehi 1447 Hijriah. Mubadi itu bebas aing ngomong. Punten Karawang Sumedang benten bahasa Sundana benten kumasi. Karawang itu kasar jujur simpuling dan nggak goreng emang itu apa dengan gitu. Sumedang mah halus makanya kuring lamun diulam ke Sumedang sok isin. Sundana kasar, Sumedang mah halus. Wios kuring kasar wios udah kuring makhluk kasar dan makhluk halus. Berarti makhluk halus mah didi oh itu cara makhluk penjuri itu makhluk halus di makhluk kasar yang ini riba kembali Bu Pak biasanya di juruan bapak-bapak sekali kayaknya depan di Karawang anu nama lotek di geruan Telemalang bau pedang. Bu di sini disebut bau pedang agar dibuka Pak jujur ya acara itu ujung-ujung terjadi tanpa melewati proses. Nah proses nasib hiji aya perjuangan, kedua aya pengorbanan. Nah perjuangan atau selami ya panitia nyerian tanggal bahkan nyiram nanti di 2023 gitu. Yang modal saya sebuah waktu kebagian lain berarti panitia tiap kali lain lagi. Ya Allah Roni curhat di 2023 bah emang yang nanyakin gitu karena kayuna kalaksanakan itu yang penting bang kalaksanakan alhamdulillah eta perjuangan Roni ngahubungi kedua orang asisten semburing dan asisten tukang nyekel agenda kuring tadi nyekel agenda sok kalayanan dan itu bisa sare balik di mana-mana jam 3 jangan hari kering iran molorna tapi udah santri misalnya santri cenglan tak agenda emang terima berangkat guys itu data perjuangan panitia disusul pengorbanan naon pengorbanan harta tenaga pikiran iya dikorbankan harta dikorbankan aya tenda aya panggung aya sound system aya kamera jujur iya lain panitia lain nu batur gitu gening dipasang di depan dibayar pakai harta para jamaah para panitia leres teh lunas teh incan son lunasan cicing nanya ke tukang son dari ini cicing lunasan jujur incan atau kamu hai tungguan ketika subuh harta dikorbankan, tenaga dikorbankan, ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda aktif mengorbankan tenaga ngebebenah ya tempat supaya nyaman hadir leres tuh. Ternyata tersangka ya tanahna kampung Jatiroke berkah. Tanceban besi, hijil daun. Dibahas dah kadele nah asal di kebon yang ceramah sekalian tangkal cau bawaan
Hebat kreatif itu pemuda sehingga di taman sok inget kena film Oma aing gitu. Oma mana film tekok nempok kebon kembang si udak jeung si Rika jeng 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 kok kayak itu Rika hebat bangsa ini cabutan ngalanya panitia ini berkat tenaga dikorbankan can ibu-ibu malah rasa diisuk malah rasa di kamari leras coba eta pengorbanan anak Masya Allah di kamari masak nu disuguhkeun ka aing teh kejo basi kanyahoan Jainuddin ku aing ayeuna coba lamun teu ditanya kieu teu jujur eta ini tadi di dahapan lapar Jainuddin aing lapar kanyahoan masak di kamari kejo basi disuguhkeun ka kiai ayeuna pangarsa Pak KUA tadi dipaksa mual dahar we geus apalun ngejona di kamar tenaga dikorbankan pikiran dikorbankan dak digdug di panitia pikiran anasin saya bubarok teu datang lamun deket nepi ka teu datang di panitia dikakesek ku jamaah maaf panitia lamun nyeun acara ngalibatkeun masyarakat luas panitia kudu hati-hati sabab masyarakat kabagi dua di mana-mana aya nu pro aya nu kontra ka panitia ketika acara sukses tanpa ekses teu aya halangan rintangan lancar teu aya nu komen macam-macam tapi ketika acara gagal kiai teu datang kori teu datang rieuh sirah panitia nu pro maka panitia ngupahan bae sabar tawakal ieu mah ujian beda jeung nu kontra ka panitia mahido mitnah bebeakan ka panitia pantes kiai teu datang duit tadi hakan tuh kadang-kadang kita bijilnas tilu can pernah nih udunan pisan tuh pernah nih duit sampai rakyat acan kita sok panggalak lah begitu jadi ayo begitu kita kismitah deh ya Allah ya Rabbana makanya teureun-eureun panitia masyarakat ka Kang Roni bikin ngahubungi hubungi asa bubarok jangan buru-buru tilu poe ka tukang kuring WA Roni Roni Jatinangor Jatiroke bah lahirna tilu dinten deui Jatiroke pas kepanjang balas isuk-isuk tapi kering Roni deui Pak Gibson kan angkat tabu sabaraha jam baraha we bebas pusing si Roni begitu Ron minta Sherlock sabaraha jam ya perjalanan di Sherlock 1,5 jam pas lah di jam 5 orang berangkat nyantai baik jam 5 sore nyiapkan mobil jasian macet di tol Cikampek Bandung karena naik suku sabelah karena mobil kering Roni deui bah posisi di mana carak naik cokor sabelah kira suku aing kudu dipoto Roni gangguin aku terus Roni gemes biar berangkat begitu nyampe Roni bunga beban pikiran berkurang pas bubarok datang langsung bluk laknya kok aing kepribadian si Roni terjangka ternyata resep nyium lagi aing jadi korban tadi Roni ulah sekali-kali dia geli aku ngerasa bunga sial saya bubarok dengan rasa kaganggu di telepon di WA wajar ngarana panitia tanggung jawab berat ke masyarakat leres deh tina perjuangan pengorbanan harta tenaga pikiran dibungkus ku hiji bungkusan anu mulia naon ngaran bungkusanana peringatan maulid Nabi Muhammad
naon eusina ieu bungkusan teh Asep? Pangajian, pangaosan. Ari pangajian tina kalimat pangajen, naon hartina pangajen? Harga. Disebut ieu pangaosan tina kalimat pangaos, naon hartina pangaos? Harga. Pantes aya jaminan. Sing jalma nu ngalengkakeun sampean menuju majelis taklim, maka eta sarua jeung jalma nu keur mapai jalan ka surga. Pantes aya jaminan. Saur Imam Syafi'i, di mana umat akhir zaman, umat Rasulullah SAW rajin ngalengkakeun suku ka majelis ilmu, ngariung jeung jalma nu ahli ilmu, ahli ibadah, jeung ulama, jeung para kiai, para asatid, balikna menang ilmu, menang doa, insyaallah eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah. Lain amin, amal. Amin. Pengajian hareupeun imam ngajadog wae. Teu indit-indit. Aya nu kitu. Aya nu kitu. Salaki sih. Maaf ya lain jeung ibu-ibu, jang lalaki nu hese diajak ngaji. Jujur ibu-ibu paling kompak di mana-mana Pak. Maaf, kuring lain muji hareupeun ibu-ibu, kenyataanana nu paling kompak majelis taklim di mana-mana ibu-ibu. Anu susah ieu. Wong-wong lanang. Bapak-bapak, ibu-ibu mau capek urusan pengajian, isu-isu kayak rutinan mingguan hadir ibu-ibu mah. Belaan pegawai di imah numpuk ditinggalkeun. Seseuhan numpuk tinggalkeun, ke nyeuseum balik ngaji. Aya nu kitu aya. Nah, denge komar. Bahkan aya ibu-ibu nu nekat ke pengajian, mah mawas seseuhan. Ini kiai cia. Itu susah ieu bapak-bapak. Mantap kuring ngayakeun pengajian di lembur itu syahriahan taralu ngundang bapak-bapak olok undangan. Sebarkeun 100 ka bapak-bapak nu datang 5an. Aki-aki kabeh. Opat molor nu hiji batu. Magahan karpet di majelis. Mending ngundang ibu-ibu tolok undangan, cukup 1 undangan ke 1 desa. Nu datang 1000. Hebatnya ibu, kompak di mana-mana. Tolok undangan ibu-ibu ngan olok kejo eta masalahnya tekok ngasongkeun kadaharan itu menit detik gratis itu bolu kalau diasongkeun salah hilang dari peredaran opak keranginan bodol laleungit kepala ibu makanya ulah aneh ibu-ibu mati apalagi ngaji tasnya ngadadak lalintu atuh jeruk lima panon geus heueuh merhatikeun ka kiai beungeun sibuk ngatur rating tas jeruk liwat tewak bebeuskeun rating jauh liwat dedetkeun rating nah atuh nepi ka piring panitia ngaleungit ka bawah lamun nyuguhan bapak-bapak mah awet dia di bumi istirahat cabu jeruk awet karena dia bapak-bapak luar dia tadi pemirsa ketua MUI ketua KUA waktu itu kata modus nempo batur meleng jauh leungit hiji di kantongan buka UA sok kepercaya kodok di kantong jalanan pasti ada jauh raja ini pinter panitia tengah jebak mah pinter kuring kita istirahat di bumi tadi teh Haji Kamli Ad-Dudai promosi ke lain mana Haji Kamli mana Haji Soneng tadi teh Ad-Dudai Kamli Ad-Dudai tawaran tadi coba yuk
mulai ayeuna move on. Jangan tertutup terus, buka hatimu. Banyak ngantri di belakang. Kayak dulu organisasi, jatake, ayah jamu batu, ayah jamur, jatake, jandata, layak pakai. Jamu batu, janda muda, anak satu. Yang jamur, janda di bawah umur. Masya Allah, bapak-bapak marwakil, yang pinter panitiana. Begitu kuring datang ke imah haji kami di itu tadi, ya Allah, susubuh mah balatak hareupeun kuring, nanti udah katoel. Atuh ti mimiti dieu panjak ngobrol. Ngahajak meureunan ame teh dihakam ku aing. Ame awet susubuh. Kata pambawana ka Jainuddin. Ayo we ngobrol. Geus 2 jam karak aya teh toel-toel. Atuh tadi nyuguhan teh ngomong. Beuteung mah geus kukur bukan, moel cau. Jokan ngobrol we hayu. Ngajak dengan ngajak awet. Tah dibahankeun eta mah wajib. Lain sunah begitu mah wajib. Ciri khas berkat Muhammad. Ciri khas balik ceramah berkat. Sabab kuring trauma. Pernah balik ceramah 2 jam, panitia sarare kuring lengo. Datang ka imah subuh. Pamajikan mitnah. Jalan-jalannya. Ada teu bawa kardus. Ceramah neng ceramah ini cuma berkat panitiana molor karena diharikan dari peringatan daripada balik ceramah capek datang ke imah ribut yang pemajikan gara-gara mau berkat ini ribut yang panitia demi kardus. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, ieu teh pengajian pengawasan. Insya Allah bubar tidak orang boga pengajian, boga harga, amin. Makanya untung orang jadi umat Nabi Muhammad. Untung orang jadi umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dibandingkan dengan umat itu sejen, orang umat Islam adalah umat yang paling mulia di hadapan Allah. Alhamdulillah. Di mana asep mengukur kemuliaan orang di hadapan Allah dibandingkan dengan umat itu sejen? Umat Islam jadi umat yang paling mulia gara-gara naon asep? Apa mungkin gara-gara ayat sholat 5 waktu umat Islam jadi mulia di hadapan Allah? Dan umat itu sejen da ayat sholat 5 waktu. Apa gara-gara ayat puasa Ramadan umat Islam jadi mulia? Dan umat itu sejen da ayat puasa Ramadan. Apa gara-gara haji umroh umat Islam jadi mulia? Umat itu sejen da ayat haji umroh. Kurang tafakuran aina. Lamun rek ngukur kemuliaan urang di hadapan Allah, pakai sholat urang 5 waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Punten, jang pribadi saya sepubarok, tahu diri, sadar diri, sanes suudon, sanes goreng sangka ke Allah. Lamun rek ngukur kemuliaan saya sepubarok, maka sholat 5 waktu, maaf, saya sepubarok sadar diri, kualitas sholat saya sepubarok masih jauh tina kasampurnaan. Boro-boro bisa khusyuk tumaninah can bisa duka urang dia kumaha urang dia mungkin urang dia mangge sararusu pasti saking kuhusu nepi ka poho kana rakaat lain khusus ya mana hulang aya jujur khusyuk can boro-boro khusyuk tumaninah ke can bisa. Leres teh. Nah sababna setan dengan jauhan urang umat Rasulullah ngesumpah di hadapan Allah dilaknat ku Allah nepi ka dikaluarkeun ti surga ka dunia ukhruj minha fa innaka rajim ku Allah dilaknat gara-gara tertunduk dengan hormat Nabi Adam. Janji setan sumpah di hadapan Allah rek niangan pibatureun jang di neraka ti anak incuna Adam urang jadi sasaran. Makanya iblis setan ngagoda orang lain di luar ibadah baik ke ibadah ke digoda supaya gagal ibadah orang. Pantes Nabi ngajarkan doa kepada sahabat memeh niat sholat dibaca heula doa-doa perlindungan di antara nanu masyhur Rabbi inni a'udzubika min hamajatis syayatin
wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Osok diausila eta Pak memehnya. Pak. Ibu osok diausila eta. Ayo osok ngos aya beureunana ayanya. Aya saurang bae ama aya. Aya Pak, ibu-ibu mah alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah ngahampura kana ngabarohongna amin. Atuh nyebut aya na ge luwak lieu pan mencurigakan eta. Aya ibu. Aya. Diminta dukungan. Baca. Oh sok asep dibaca. Kan keukeuh we kagoda keur salat. Naon nu digoda? Hate. Sok robah hate urang. Takbir nepi ka peureum-peureum hayang katingali khusyuk. Akbar. Setan mulai aktif ngagoda, digoda hati. Ibu sarokaat mah khusyuk, 2 rakaat khusyuk, 3 rakaat mulai robah hati. Gara-gara sholat lohor ibu ngadengi buludu. Ingat kana popoean, hayo sia menung tapi dengekeun. Iam dengekeun, heuh bener. Uun bener teh. Terus sholat. Gulu-gulu. Aduh. Popoean geus ya Allah, kumaha tadi musuhkeun begini. Gulu-gulu Allah. Popoean geus ngaraos sama Allah. Gulu-gulu Allah. Eta 2 rakaat jumpa. Sholat udah dulu gitu. Begitu tahiyat, gulung Assalamualaikum sampai 2 jam. Cangcut utang di dudukan. Rela ngorbankeun sholat ngabelaan poe utang. Ayo udah pernah gitu aya. Beda kicil gitu mencurigakan. Bapak sarwana deui lalaki. Khusus sholat zuhur naik rakaat katilu ngagebeg hate. Ya dompet namun bapak ibu pemajikan ayo foto si Iis ayo bapak dulu di ruangan tamu sudah di dapur gitu kapangi tersujud di kamar mandi wajib urung catulah nyalamatkeun dompet hate diganggu irung diganggu keur salat maaf imah dulu ke masjid hampura waktuna salat di masjid ulah ngagorengan lauk asin khawatir nu salat di masjid keur lapar haseup goreng asin mulak ka masjid nu salat jadi muridit beuteungna aduh ini aja ngajeng betul, enakan sholat mikiran betul. Irung diganggu, panon diganggu. Ibu nuboga anak lelaki, sok sholat ke masjid, atur bajuna, baju jang berjamaah sholat, polos. Ulah nuboga gambar merek ulah, polos. Sabab berjamaah resikona, lain mikirkan diri sorangan namun berjamaah. Sakulilingan orang kudu dipikirkan kahusuanan. Mekaos dipakai sholat berjamaah ku budak. Dia kacang Garuda dengan jeblak di tukang. Ini kacangku. Ngareneng jeung babaturan anak pakai kaos kopi kapal api. Ngejeblak di tukang jelas lebih enak. Dibaca ku kolot di tukang keur sholat ini kacangku. Nyambung jelas lebih enak. Kita kolot keur sholat ngahuleun ieu kacang numah. Panon diganggu termasuk samping hei bapak-bapak dipakai mun bisa dipakai berjamaah samping mereka kahareupeun berjeblakeun mah di tukang ame kabaca ku batu beres ceuk nu salat aing can kabeuli mahal beres mahal tapi di atas di alu
Ini jana atlas mandar mahal ini. Wadi mau dialusan. Coba tamun malaikat tukang heureuy geus dicepak ku malaikat. Meulina di mana goblok? Aisyah salat mah paya harga samping. Panon diganggu irung ceuli. Nu deket masjid imah wayahna waktuna salat di masjid pareman musik ulah ngaganggu jelema nu keur ibadah. Perihal siang milu berjamaah henteu. Atuh di masjid keur salat teu diganggu. Bisa ya preman. Can istiqomah ceulina. Salat ngadenge musik mun jeung ge ka masjid. Cantik itu muncul kayak kamaci. Tidak aku sih ruku ngebor goblok. Cek malaikat dibor ku aing sih. Ceuli diganggu, irung diganggu. Boro-boro husu tumaninah jadi leungit. Encan nu hiji ieu, maaf. Ulah wakasantri ulah kajamaah kiai nage eleh teu bisa ngalawan hiji ieu kahusuan eta kiai salat leungit gara-gara teu mampu menghadapi yang satu ini. Apa? Kiai keur salat nahan itu goyah gue teman sararea teu kuat dibatalkeun nya sarokat jadi batalkan nyetep karena gerbang paneta dilema antara ya dan tidak. Ya tembakeun berarti batal, tidak tetap dalam pertahanan dan risikonya riweuh sholat nahan itu wis teu bener. Coba tolong saksikan dengan seksama bagaimana reaksi orang sholat nahan itu. Sholat nah gitu dibujur ka hulu geuning asepnya ho aing ngalamun atuh lamun teu ngalaman moal bisa praktek. Makanya bapak-bapak lamun keur berjamaah hareupeun urang anu ngagerebeg ti bujur ka sana itu patut dicurigai. Daripada ngaganggu ka urang mending batalkeun sakaligus. Geureuwahkeun we ti tukang. Warai, prayak langsung ngageletak. Sabab kondisi kenal pot racing keur melengeh saeutik eta. Nu leuwih jelas mah ibu-ibu, rok panjangmu kena panjang, salat nahan hitu jelas katingali. Ngagerebegna di handap. Sehingga salat ngalawan gempa. Jujur, ada pernah ngalaman, pernah diempet-empet tapi yang jago eta nahan itu bukan mulia dan jangan sarokat kita perlu keruku bujur nyengsol dasar ngebelengnya sujud nongeng menimil tepuh bentuk eta sujud jago eta jelema bertahan nahan itu tahiyat gegerebeg deui begitu der imam dihareup assalam jeger nembak astagfirullahaladzim kacau jauh kualitas sholat urang bener sing dihampura ku Allah amin. Loba kasalahan disadari ku urang kahilapan kakurangan ku ilmu sholat leres makana wajib tolab ilmu nepi ka paeh batas tolab ilmu jang nyampurnakeun ibadah di mana ayana tuh rutinan mingguanan eta wajib datangan. Muludan parajaban mah gebiar nu kieu mah. Mun dina obat mah ibarat vitamin muludan rajaban. Sabab dinu kieu mah nu tara ngaji ge datang. Sugan balik muludan jadi kabuka hatena isukan marek rutinan mingguanan eta tujuanana.
vitamin tuh dina husyu atau sholat ilmu ibadah jeung fikih termasuk ilmu tauhid tasawuf keimanan aya dina rutinan mingguan sing aya tapak balik muludan rutinan semakin semangat amin ya Allah ya Rabbal namun lain gara-gara sholat asep mungkin gara-gara puasa Ramadan maaf urang tafakuran jauh keneh kualitas puasa urang mah Ramadan puasa kan ukur menang lapar haus ngumpul bibir mah teu bilu puasa aya aturan ngabuburit nongkrong di jalan lain baca istighfar tapi bibir ngagosip ngomong-ngomong takana tapi kajanjian jeung babaturan aja isukana di dieu deui ngabuburit mah teu karasa maghrib ongko ceritana can beres meni janjian ngagosip bibir ngabatalkeun kana pahala puasa komo panon urang lalaki menjadi sasaran Ramadan lagi pahala puasa gara panon ningali aurat awewe bae asep akan matarakan berarti imah Ramadan di imah teh isuk nepikan maghrib oge hebat naon kegiatan kan nya isuk ka lohor nya molor lohor asar karak tadarus asar ka maghrib eta menjelang buka puasa nyetel TV asep da eta mah aya ceramah Ramadan aya dina TV mah apal kan abdi ge ngan aya nu bahaya naon iklan acarana ngaji iklan akan teu kaluar imah teu ningali aurat awewe batur tapi di imah setel TV aurat awewe batur jelas kan tong film ku iklan geus hancur anu poping-ping awewe batur aya hand body meni bening nu budung eta antis menang milihan pimpinnya anu pokelek awewe batur aya Rexona geus eueuh buluan dicampuran dan ini mah teu kapake jabrit teuing aya nempo dada awewe batur aya sabun gift merawat kecantikan kulit Anda bening eueuh nu hapuna menang milih eta ge orang tapi dipikir-pikir emang iklannya nyambung tiba heula nepi ka ayeuna nyambung dan body jang ping-ping nanti tingalikeun Rexona jang kelek nanti tingalikeun sabun gitu jang dada nanti tingalikeun nyambung yang hiji iklan nu teh nyambung tiba heula nepi ka ayeuna naon Softtek penasaran ente nyaho jang naon teu dideuleukeun bohong gitu iklan Softtek ajol-ajolan naon maksudna tapi kami mikir berarti Softtek mah jang awewe anu ajol tak kitu bae geus lah lagi roto ahora kono puasa liar keluar masih kena teh urang ngabuburit ka mall lain nambahan pahala leungit pahala atau orang semakin nembrak di mall mah da tempat bebas sahabat aya leres teh asa sebubarok sok tahu menyaho kuring pernah ka mall muludan berang-berang ngaliwatan mall kuring noel ka supir ka mall heula naon bah atuh aya naon we hayang nyaho mall parkir mobil ke parkiran mall kudu make jubah turun gagaya bagan satpam molototan curigaeun misalkan aing tariris teroris kudu make jubah ka mall beurang-beurang satpam nyampeurkeun dari mana Pak mau kemana dari Muludan ka mall kok Bapak pakai jubah aing masalah buat lo di mobil ada apa Pak? Ya Allah, satpam terjauh atau ngomongin berkat di panitia. Tolong Pak dibuka dulu pintu mobil, dibuka kantong kardus 5 gitu. Di kode ngelingan habis para robo Pak kira kita akur lagi jeung satpam aing di jalan. Tolong Pak dibuka nih kardus yang pertama, buka talinya jeruk, limbong. Yang kedua bolu.
nu katilu kejo jeung lalabna tumpangan bakakak luhurna teh keur kieu tambah cek satpam oh ngaos Pak Haji tadi ngomong balik mundur itu mangga kalau buat mau suka mau naik lantai 2 naik lift tangga eskalator naik suku sabelah kena tangga nu kahiji awewe nyodok siapa aya luhureun awewe tak rokna pondok meni lurus panon kena bujur oh my god nu era tibalik lain manehna nu era nu bujurna ka mana-mana kuring nu era manehna mah teh era iya kuring nu era hakikat izin ku Allah syariat izin ku jubah hate mah ku kulutus nyakal kamu make jubah coba mun mah cek jaket lepis jongjon noong tumpul geus istighfar bae bibir bari naik kulit astagfirullah bibir teureun istighfar mata teh tahu diri ret deui embona kelakuan kieu deui sakitu teh panon ustad komo panon RW Mas RW cicing saya cicing lain RW di lain Papua dulu mah moal amal bebeja emang iya jadi ciri deket akan akhir zaman anu disabdakeun ku Rasulullah SAW saya di zamanun ala ummati yarfa'ullahu arba'ata asya'a ciri datangna kana akhir zaman kiamat teh datang 4 perkara diangkat ku Allah hiji yarfa'ullahul barakah minal ardi keberkahan geus diangkat geus kurang keberkahan baheula urang nyekel duit 1000 mahi balanja kana naon-naon berkah rupiah baheula bener ayeuna duit 1000 di jalan dileyek ku budak geus warga bagus teh geus aya keberkahan kedua yarfa'ullahu rahmah minal qulub Allah ngangkat nur cahaya dina hati jelema mana cahaya hati di pareuman di jelema ku Allah jelema dinasehatan ku kiai lain nurut malik ngamusuhan ka kiai geus katutup hatena leungit cahaya entong di luar imah di jero imah nasehati nu bapa aya geus dimusuhan ku anak baheula mah teu wani ngalawan inung bapa karena kadege sorat dehem bapa ngadek-dek budak baheula mah ayeuna mah dielingan ku kolot malik molotot budak ayeuna ka inung bapa leres sakatutup cahaya geus leungit nu katilu yarfa'ullahul adla minal hukami geus leungit sifat adil penegak hukum nu maling hayam di lemur harga hayam 20.000 malingna beunang paeh di gebungan ku masyarakat tapi nu maling triliunan miliaran duit rakyat bisa jalan-jalan ke luar negeri bener teh ieu geus terjadi nu kaopat yarfa'ullahul haya'a minan nisa sifat era awewe geus leungit awewe geus eueuh ka era awewe zaman ayeuna geus leungit sifat erana lamun marake jalana nusa lakina para wanda lolobana nongkrong di jalan jeung molna bari nempokeun ping-pingna da make kolor akina reka sabah umat isu lieur neangan kolor leuwih orang eta dupa pake ku incuna si nopi sirina ngaran pajar gente model gaul nyian rok teu diukur make napalur dahayang katempo yang katempo kenal pot racing ini maha purungkung negara teu mending ngabulin najis tepantes yuyun Eni dengekeun aya si Eni si yuyun aya
Atas yuyun di mana-mana kamu. Si En, si Ipah, di Acak, si Ois. Kenapa aing ngabisin atuh itu? Insyaallah si istiqomah nutupan aurat. Amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Diukur ku puasa masih kena jauh kualitasnya mudah-mudahan sing dihampura ku Allah. Amin. Sieun ku pidau nabi kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju'i wal 'atsy. Teu saeutik berarti loba dunimpah ka umat kami akhir zaman ngalaksanakeun puasa ngadukur meunang lapar haus wungkul pahalana laleung. Sing panggih deui jeung Ramadan 2026. Sing panjang umur bari berkah rezeki buat bekal ibadahna. Allah nakdirkeun urang panggih deui di 2026 jeung bulan premium. Sabab Ramadan teh bulan premium, bulannya prek makan dan minum. Pada Ramadan termasuk kategori bulan tertarik, perut terasa melilit. Insya Allah di bulan Ramadan 2026 urang mampu membentuk Ramadan menjadi bulan pertamax. Apa pertamax? Pertaubatan yang maksimal. Dan insya Allah di ujung Ramadan nanti semuanya kita dapat bensin. Apa bensin? Benar, surga itu indah. Amin. Didoakan si menang taman surga tadi ibu mah amin. Bapak-bapak tuh amin amin aja. Amin atuh Pak. Tadi ayo itu doa amin. Beneran tadi. Sing barenang taman surga anu indah. Amin. Oh, jelas. Tapi lain gara-gara puasa Ramadan, asal mungkin gara-gara haji umrah, orang jadi mulia di hadapan Allah. Da umat tu sejen taya haji umrah, punten Pak Haji, Bu Haji punten. Kualitas haji umrah orang masih jauh tina kasampurnaan. Pak Haji balik ti Mekah karak menang kopeh bodas. Bu Haji balik ti Mekah karak menang abahya, menang beli di hotel di Madinah. Ngalaman sholat cilik sedih teh di haram dahareupeun aya Ka'bah teu saeutik nu caleuk. Begitu balik ka Jatiroke Pak Haji Bu Haji Jatiroke sholatna teu cilik deui. Pertanyaannya, kemana air matamu Ji? Sudah di Mekah baca sholawat Pak Haji Bu Haji cerik ketika ziarah ka makam Rasulullah Raudhah Madinah Al-Munawwarah. Begitu asup ka Raudhah ngalangkungan ka peunan makam Rasulullah ngucapkeun kalimat assalamu alayka ya Rasulullah, banjir cai mata ngarasa isin di payunan ejak nu disucikeun ku Allah. Begitu balik ke Indonesia ka Jatiroke Bu Haji Pak Haji di Jatiroke maca sholawat henteu ceurik deui. Kemana air matamu Ji? Saat jujur terus dengan pernah ngalaksanakeun cerik sholat di Mekah. Ingat karena kadoipan diri sorangan, kelemahan diri sorangan di payunan aya Ka'bah nu kabayangkeun teh dosa bae ka Allah. Teu pantes jadi jelema sombong urang hareupeun Ka'bah. Kunaon di ditu unggul nepi ka Indonesia jadi sombong deh. Terus Bu nuncan hayang ngasihkeun itu hayang ka Mekah ka Madinah haji umrah hayang geus daftaran can itu pantes teh itu daftaran sok mimpi kitu itu sama aja melak lamun non Bu melak lamun dina naon dina sugan buahna nya mudah-mudahan dipupuk make meureun hasilna nya barangkali. Mentah ke Allah tiap pada sholat sampai sapeting 5 kali berarti 5 kali daftar ke Allah. Nama kayak ke Allah pandu ngadu Mekah Madinah Allah lain jalmi beunghar bukti lo baca lebih beunghar teu narasi. Setiap pada sholat asep jas subari dan ngadua terus daftar ya Allah
Gusti nu gaduh Mekah Madinah gampilkeun rezeki sareng nasib abdi hoyong ngalasakeun nikmatna sujud baeungeun Ka'bah seumur hidup abdi atuh Gusti hoyong ngaroskeun nikmat ngaos shalawat di baeungeun makom Rasulullah Gusti nu gaduh Mekah Madinah gampilkeun jalan rezeki sareng nasibna kanggo abdi sareng keluarga. Allah seneng dipentak, Allah can pernah bosan dipentak. Nganu tibalik teh urang nu sok bosan mentak. Tiap ustaz tiap kiai didatangan dipentak kertas doa. Dibaca mah henteu. Sing tarilet di natas. Setahun eta kertas wirid di natas. Nilep bae giliran butuh rek dibaca, salah maca. Da hurufna laleungnya. Guna marojak tanah, marojak calana. Cek malaikat calana sia rojok. Allah teu bosen dipentak, ngan urang nu tibalik sok bosen mentak. Nih, mati Bu, sholat dari itu Pak, tanyakan ke Pak Haji. Ceri Pak Haji, kuring kamari memeh mulut ngambil di umroh. Alhamdulillah. Can asup ke Masjidil Haram, dijajarkan di luar Masjidil Haram jamaah. Didata bisa ditinggalin cari karak dempo masjid lagi yang gerak hajaro yang gerak ningali Ka'bah gigireun aki-aki teu eureun mencuri ke hayu kuring mah husnudon menang loba dosa ditanya kunaon bah ciri poe tadi suku patinca koroma aing husnudon sukuna kaliyak baik. Ayo siap boleh masuk haram. Lewat bagus salam, ikuti doanya. Allahumma antas salam wa minkas salam. Memberi baik asup Ka'bah. Eta nu keur ceurik ngaguguk ningali Ka'bah rep jempring. Lamun ditanya saurang pasti akur jawabanana. Konon tadi di luar masjid asup ke jero masjid ceurik, tapi begitu ningali Ka'bah langsung repeh. Naon sababna? Jawabanna hampir sami. Teu aya nu pantes disombongkeun. Nyombongkeun naon hareupeun Ka'bah. Jabatan naik disombongkeun teu aya naon. Jenderal bintang 4 ketika tawaf lalaki. Masya Allah. Kal mayit seperti mayit sataranjang. Dibungkus ku dua helai kain ihram putih atas bawah. Geus cukup. Pangkat jenderal terima bawa. Naon disombongkeun harta jauh ningali ke Mekah matak bengong mobil Alphard harga 1,2 miliar di Mekah dijieun taksi GMC di Amerika mahal miliaran dijieun taksi urang di lembur karak boga apaan sahiji geus mun nanya kata tangga lain nyengir mikir atuh baturnya apalin kata mobil ke 5 tahunnya kadene teu menggol da ulah sombong nyombongkeun naon deui hayu kakase panek disombongkeun ulin ka Mekah jadi goreng atuh loba nu leuwih kasep Saudi jararangkung di Bandung Bararonas Turki mararancung anta kuring lamun leumpang di hareupeun hotel di Mekah sok teu pede hareupeun Saudi jangkung penek Turki mancung di Bandung bodas aing geuneuh sok mundur aing misakeun diri ka tukang sok nu ganteng di harilas syukuran deh di tukang ya Allah nuhun abdi tiasa ka dieu deui nuhun Gusti aing geus disyukuri maha teh ka ubaran burudul di tukangan jamaah Afrika gelap kadinya gabung jadi aing nu hurung percaya diri banget syukuri nikmat alhamdulillah kagerisan yang disombongkeun ulin ka Mekah sia Nopi Imas ulin ka Mekah Neneng Tati ulin sia ka Mekah Cung ulin Mas di Mekah loba nu leuwih geulis Saudi jararangkung Libanon mah bening Libanon mah loh bapak-bapak di Tatarajong leumpang
melehwe depan orang di Bangun dan gelis di Bangun belah itu jebret karena tihang masjid pamajikan ngagoak di tukang hakam gegel kusian tembok gegel pamajikan cemburu antara kuring ay lempang di Mekah di hadapan hotel, hadapan harom turun bujur di Ciwitan main ku pamajikan mata memang sini Ciwitan gue nyeri nalotot atau imperen lu gelis katabrak pamajikan sewot begitu ke tabrak bujur ontak cemburuan ece pemojok banget cemburuan ya tandanya cinta ya iya dari cintaku mah ngeliatna ungal penting tiap kali ka imah setor gede wae asal balik ke jam 2 jam 3 janari pantau imah geus muka majikan geus ngajegat Waalaikumsalam depan memik ya udahlah orang mobil kedengaran mana mesti jati roket itu pengen ke dronik pondok langsung pas ngitung terus molor deui kena pantos sorangan ditinggal tuh tidinya pak kanyahoanana tidinya lamun bapak hayang dipikat cinta ku bojo syaratna eta kumaha doa geuning sia nu matre di Cikampek mah leungeun kieu doa duit mah kieu tegaul ka tiroke mun kieu doa lamun kieu ini kudu dilatih cek ibu-ibu asep ulah munafik ya mah dunia dunia mah doa butuh duit butuh leres teh atuh kiai teu boga duit teu boga dana moal bisa nyeun pasantren leres moal boga masjid lamun syariat teu boga duitna leres teh pantak rasul miwarang tolabul halal fariidatun ba'da fariidah nyangan duit tu halal wajib hukumna sabada migawe wajib nyangan duit hukumna wajib jang migawe wajib jang ibadah muslimat sadana wajib nutupan aurat busana muslimat kerudung busana muslimat pandai menang nyeun ibu batur nu nyeun dipake ku ibu halal sabab dibeli heula make jang ibadah leres teu munafik ieu mah dunya urang butuh jang bakal ibadah makanya ka ustad ka kieu ulah mitnah bae ustadna matrek ngaji mengukur udunan budak santri listrik make setrum nak kudu dibaik make sadar bantuan listriknya di pasantren di majelis dispugu kiai ngamere ilmu jang anak urang sudah soleh atuh listriknya bayaran bantuan mahal asyik beli 50.000 per bulan atuh wajar mahal di depan kiai nanti boga gawe ustad nganggur uyuhan ngamanfaatkeun ilmu jang anak-anak urang jadi bisa ibadah jeung anakna 13 ustad usaha tara anak deres hanya kelebihan tuh ini bayaran 50.000 kenai anu wihna ge pan ustadna ahli hisab sahibul asbaq CS asbaq dan dalilna kuat eta ustad la ududa illa ma'a ududin tesampurna udun kecuali ngareneng jeung jelema nu mawa udun dalilna loba ustadna summal ghafi ba'da dahari aula wal qahir wa syamsu'in barisila kata dalil soeh
Batak hese rek majuna pendidikan agama sabab loba orang tua umat Islam na pelit yang agama sorangan. Asep nu kitu bae dibahas penting. Naon sababna loba geus teu adil aya di jelema. Ajang mayar pendidikan umum bro-broan ratusan ribu jutaan wadi mayar kolotna. Mah khusus komputer mah 300.000 bayar. Mah kursus bahasa Inggris Pak 500.000 bayar. Pak coba Ustaz 50.000 infak di majelis di pesantren bejakeun ka Ustaz. Sia mah engke bisa sakaliguskeun sataunan nepi ka henteuna. Tidak harek majuna agama. Lamun teu disiapkeun ti ayeuna regenerasi ulama, regenerasi kiai khawatir. Kuring mah teh sieun pejabat eureun mah loba gantina. Lurah can eureun ge loba nu hayang jadi lurah. Prabowo karakna geus loba nu hayang jadi presiden. Koma artis mah jutaan calonna. Tapi calon pemimpin masjid, imam, khotib susah neangan gantina. Koma yang aya gosip pesantren dibubarkeun, tolol ta TV. Kiai dihina, santri dihina. Bener teh? Hei, namun awe santri mal hidup di dunia. Lain teu mampuheun Allah ngancurkeun Indonesia. Allah mampuheun. Gunung Baratak Merapi di Indonesia mun dibeledakeun ku Allah kabeh hancur. Allah hayang ngalelepkeun Jawa Barat, Pulau Jawa, Pulau Sulawesi, Kalimantan, Sumatera, Papua dileungitkeun ku Allah. Cai laut ditayekeun, mampuheun. Tinggal di daerah Indonesia lautan dan daratan lebih luas lautan namun ditayekeun